Alhamdulillahilladzi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Alhamdulillah dipertemukan dalam takdir yang terbaik, yang kita selalu berharap dan berdoa di dalam sholat kita, ihdinas syiratal mustaqim syiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi kita ini dikumpulkan adalah dari sebagian doa kita yang kita sampaikan kepada Allah tiap hari, yaitu ya Allah, tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Dan di antara jalannya itu adalah kita dipertemukan dengan orang-orang yang mendapatkan nikmat Allah. Nah, kenapa? Karena ibu-ibu, bapak-bapak, tidak setiap orang walaupun mendengar seruan ini bisa menyempatkan waktu, karena kita tidak bersuudon, tetapi kita berharap bahwa kita yang terpanggil pada malam ini. Ibu-ibu, bapak-bapak, ketika kita berbicara sebuah proses kehidupan manusia, maka kita tidak lepas dari sebuah istilah, qada dan qadar. Yang ini merupakan salah satu rukun iman yang keenam, yang tidak boleh dibantah baik secara ilmiah ataupun secara ilahiyah. Makanya dalam sebuah statementnya, Imam Al-Mubarakpuri mengatakan, siapa yang sering mempertanyakan sesuatu yang terjadi kepada kita terhadap Allah, maka lama-lama orang tidak akan percaya terhadap Allah. Bahasa sunana kieu Bu, banyak. Nah hanya bet Allah teh ka abdi teh mere ieu, gitu kan? Kenapa ya Allah memberikan sesuatu pada saya begini? Nah pertanyaan-pertanyaan kenapa ini akan memunculkan keraguan manusia terhadap Tuhan. Ketika kita sudah dijodohkan oleh Allah dengan perempuan, dengan wanita, dengan laki-laki yang ini, tidak perlu setelah berjodoh bertanya, kenapa ya Allah saya jodohkan dengan ini? Nah gitu kan. Nah pertanyaan-pertanyaan itulah Pak yang akan memunculkan ketidakpercayaan terhadap Allah, dan itu dibuktikan oleh Firaun. Begitu. Makanya atos we lamun anu tos kajadian kita terima saja, nanti kita tinggal tunggu hikmahnya apa. Loba ditanyakeun engke jangar kana otak Pak. Tungtungna urang capeknya. Ya, nanya bet atuh budak teh lalaki kabehanana ari geus dibere awewe bakal nanyakeun sarua. Kasih perempuan anaknya semua juga akan ada pertanyaan ya. Kasih anak laki-laki semua ada pertanyaan. Semua pertanyaan-pertanyaan kenapa? Makanya dalam kajian ilmu tauhid, orang yang mempertanyakan setiap apa yang Allah tetapkan, itu lama-lama tidak percaya Allah. Lama-lama tidak percaya Allah. Nah, jadi di dalam konsep Islam itu mengajarkan bahwa ternyata hidup menerima takdir itu nikmat. Ya, dibandingkan dengan orang mempertanyakan takdir Allah. Matak Bu dina sok aya geuningannya, aya jalmi teh anu hirupna teh capek gitu kan ya. Haben we Pak, hirupna teh gitu kan. Jadi muter tapi siga anu capek hirupna teh. Jadi katingali anu capek jeung anu teu capek katingali Pak hirup mah. Moal bisa dibohongan bunya. Anu rudet jeung nu teu rudet katingal da. Matak cek Nabi tingali beungeut jelema. Lamun beungeut jelema hatena rudet katingali tina beungeutna. Sakitu we. Ya. Ya kan apa? Ma yakhruju fil qalbi tandumu fil waji. Apa yang ada dalam hati manusia akan terlihat dari wajahnya. Begitu aja Pak. Moal bisa dibohongan. Matak dina ilmu jiba ayat 2. Satu, pertama adalah melihat wajah, yang kedua melihat di mana dia bernapas. Itu akan menggambarkan orang itu banyak masalah dan tidak. Tingali Pak. Lamun ngarenghapna dina dada loba masalah sakitu we. Lamun ngarenghapna dina patuangan eta jelema tenang gitu Bu. Lihat bayi, kenapa bayi bernapasnya di diafragma? Karena dia tenang, tidak banyak masalah. Orok naon masalahna tuh? Ya.
Mata lamun aya nu sumping ka bumi ngarenghap dina dada teu kudu ditanya ieu loba masalah sakitu we lah. Ya, kunaon ibu masalahna? Geus teu kudu ditanya, ieu loba masalah. Kenapa? Coba di antara ciri orang yang mau meninggal dunia di mana Pak? Bernapasnya di dada kan? Makanya bahasa Nabi mengapa? Bahasa Nabi malam yugargir di sini Pak. Gargir artinya apa? Dia bernapas sudah naik ke dada kata Nabi. Orang yang mau mati napasnya sudah naik ke dada. Persis seperti orang punya masalah. Eta teh ngarenghapna dina dada. Ya. Jadi lamun caroge geus ngarenghap dina dada berarti loba masalah. Pak kitu we, tanggal sabaraha bojo ngarenghap dina dada? Ya, tah eta teh kapengah eta teh. Setiap tanggal sakitu ngarenghapna di dieu. Begitu tanggal hiji langsung ke handap, Pak. Oh, berarti di sini, Bu. Tetapi maksud saya adalah begitulah Nabi mempresentasikan kepada kita. Kenapa? Mayakhruju fil qalb tandumu fil wajhi. Apa yang ada di dalam hati Anda akan terlihat di wajah. Moal bisa dibohongan Pak. Di bungah-bungah ge anger we. Katingali tina pameun teu Bu. Siga nu teu boga masalah da katingali rudet tina beungeutna. Nya. Ah henteu aya nanaon eta katingal cenah. Insyaallah teu aya nanaon. Teu aya nanaon tapi ngajawabna teh kitu. Insyaallah eta teh teu aya nanaon Pak. Ya. Mata payuneun Bu orang-orang di depan Nabi tidak bisa berbohong Bu. Makanya ada orang yang, ya Rasulullah saya berzina, ya Rasulullah saya mabuk, ya Rasulullah saya mencuri. Bagaimana seandainya saya, katanya apa yang harus saya lakukan? Saya abdi teh cenah hoyong eureun tapi teu bisa. Cek Nabi kumaha? Ulah ngabohong we. Sakitu we Pak. Ku Nabi teu kalau Rasul tidak disuruh meninggalkan pekerjaan itu. Begini aja, kamu jangan bohong depan saya begitu aja Pak. Ungarek jinah sieun papangi jeung Nabi. Nya. Ungarek mabok sieun papangi di Nabi. Kumaha mun ku Nabi ditanya, akhirnya dia berhenti dengan sendirinya. Kenapa? Karena dia kalau bertemu dengan Nabi pasti tidak bisa berbohong. Itu Bu. Kenapa? Karena Nabi bukan seorang paranormal, tapi Nabi dia menguasai ilmu jiwa yang ketika ada orang masalah dan berdusta, kapanggih wae ku Nabi. Sakitu we. Ya. Nah, itu gambarannya. Nah, bagaimana kita memahamkan seperti ini? Makanya ada muncul wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Jadi qada ini adalah ketetapan Allah, sedangkan takdir adalah apa? Sebuah kejadian dari sebuah ketetapan Allah, itu namanya takdir. Bahasa ininya aplikasi dari qada namanya takdir, begitu Pak. Ya, makanya Allah memberikan wa qada rabbuka Allah ta'budu illahi iyahu. Secara kodonya tidak boleh ada orang yang syirik pada Allah. Tekenging Pak. Tidak ada Bu. Kenapa kodo Allah mengatakan teu aya nu syirik, teu aya anu kafir. Semua wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyahu. Semua harus beribadah kepada Allah, tapi buktina ayanya. Aya geuningan anu syirik aya, anu kafir aya, anu ateis aya, malahan anu nganggap dirinya Tuhan pun ada. Kenapa? Karena ternyata secara print ataupun secara kode ternyata manusia boleh memilih takdirnya walaupun kodonya A, tetapi ternyata takdirnya terkadang B. Wabil walidaini ihsanan, dan kepada kedua orang tua dia tidak boleh durhaka. Tapi akhirnya apa Pak? Ada kan anak-anak yang durhaka ya? Kenapa? Karena pada akhirnya dia memilih begitu. Nah ini yang menjadi catatannya. Kenapa? Karena nanti kodona A manusama Pak, takdirna bisa B. Sakitu we. Karena apa? Karena ada dua. Ada yang mubarromiyah, ada yang mu'allaqoh. Kalau mubarromiyah tidak bisa diganti, kalau mu'allaqoh boleh diganti oleh kita. Itulah yang dikatakan atau apa ataupun yang digambar ataupun yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau binatang nggak bisa Pak. Kalau binatang kodonya A pasti takdirnya A. Kemudian tumbuh-tumbuhan kodonya A pasti takdirnya A Pak. Kenapa? Karena tidak bisa menolak kalau binatang dan tumbuhan. Tapi kalau manusia itu ada pilihan begitu aja. Ya itu ada pilihan. Oke punya itu paheula tah sakitu heula Bu. Supados engke teu ieu heula nya teu sanes teu lieur. Da emang ari lieur mah da kumaha urang we tah mah nya. Diajar berat teuing aya nu lieur aya nu henteu. Kumaha otak we tah mah nya. Nyari pinter mah Pak darek pelajaran berat we ge ari belet mah pelajaran gampil ge anger teh ka harti. Nya. Mentak geuningan aya nu jabatkeun ke hirup mah bunya pinter teuing capek Pak. Belet teuing ge sarua capek. Lalawara mata kudu saimbang. Ya kudu saimbang. Belet kudu saimbang, pinter kudu saimbang. Pinter teuing capek lalawara Bu. Belet teuing ge sarua capek.
Ya, madah hidupnya harus tawajud lah. Cukup kapan kita harus belat, kapan kurang kudu pinter sakitu Pak. Ya, ngarah-ngarah gampil Bu memahami hidup itulah. Jangan jadi tidak terlalu lelah. Coba hari lebat ka jama, lebat ka masjid doana naon? Lebat ka masjid doana naon? Bismika bismika. Allahumma ftah lana abwaaba rahmatika. Kade tong pahili jeung doa syare. Ya. Jangan tuker dengan doa tidur. Allahumma ftah lana abwaaba. Coba yang dilangkahkan kaki naon? Kanan. Itu pun bagi yang ingat doanya Pak. Kalau yang tidak ingat doanya sampai anana moal apal sok. Sok sakali deui nya. Kanan itu bagi yang ingat doanya. Kalau ketika masuk ke masjid tidak ingat doanya, saya yakin kakinya juga nggak ingat gitu aja. Dakhalal masjid, apabila kalian masuk masjid, angkatlah kaki kanan kamu dan berdoalah Allahumma ftah lana abwaaba rahmatika. Keluar masjid, angkat kaki kiri dan berdoa Allahumma inni as'aluka min. Di zaman beda deui tibalik Bu. Anu katuhu teh anu kencati heula keluar engke kadua anu katuhu. Kenapa? Dibalikkeun ku Rasulullah. Artinya apa? Tidak setiap berdoa mengangkat tangan. Ada berdoa mengangkat kaki. Ya. Ketika berhubungan suami istri ada doa? Ada. Doanya apa? Bismillahi Allahumma janibna syaiton wa janibna syaiton ma rojaktana. Ngangkat naon didinya? Sok sakitu nya. Mah nyarek hubungan kararieu heula atuh Jadi moal sampean moal ieu moal pokona mah ngadoa di dinya mah tos sakitu. Ibu bapak apal. Kenapa? Doanya bismillahi Allahumma janibna syaiton. Dugikeun ka indung. Ustaz mun teh teu aya doana. Ari ibu budak sabariji genep eta teu make doa kabehanana. Aya doana tinggal doana ge sebikeun ka diajarkeun ku Nabi. Begitu ditanya, di mana doa harus mengangkat tangan? Jawabannya adalah apa? Diajar. Jawabannya diajar. Nah Ustadz bet diajar ngarah apal di mana wae. Lamun teu diajar mah moal apal. Engke anu ceuk Nabi kudu diangkat ku urang teu diangkat, ari ceuk Nabi teu diangkat ku urang diangkat. Jadi we salah. Makanya jangan salahkan Allah. Apabila Anda berdoa tidak atau belum direspon oleh Allah, ada kemungkinan kita berdoa pada tempat yang mengangkat yang Nabi tidak ajarkan mengangkat. Tuh, itu sakitu Bu. Ya. Sakitu ge atau siapa? Kartos yang punya. Nah, berarti untuk apa di sini? Untuk menjelaskan. Pertanyaan yang kedua, Allahumma ftah lana abwaaba rahmatika. Kenapa menggunakan jama? Kenapa menggunakan abwab, pintu-pintu? Emang ada berapa pintu rahmat di dalam masjid? Da urang ge dugikeun ka ayeuna teh ukur ngadoa hungkul, da teu apal naon we rahmat anu di jero masjid teh nya. Pokona asal bulu bus we asup. Ya. Tapi ternyata para ahli mengatakan kurang lebih ada 27 rahmat yang dibuka di masjid Pak. Sampai Imam Asy-Syaukani mengatakan abwabah rahmatika adalah apa? Apa kata Imam Asy-Syaukani disebutkan bahwa kurang lebih ada pisabiin wa isyirin. Ada 27 rahmat dibuka oleh Allah. Sekaligus begitu Allahumma ftah lana dibuka berebet Pak 27 rahmat tinggal. Di antara yang dibuka rahmat oleh Allah di masjid adalah apa? Wa anjala minasa ataupun wa anjalna minas sakinah, yaitu Allah menurunkan sakinah, tenang di jero masjid Bapak. Bakat tingku tenang, matak di jero masjid mah tunuh. Nya sok gerak jumaahan eta teh tarunuh eta teh Pak. Naon sababna? Da tenang di jero masjid mah. Tara-tara regang, sararante gitunya, karalem we gitu. Tah eta Pak ketenanganana. Mata Rasul ngajarkeun, kalau Anda nagih hutang di masjid maka setengahnya lunas. Itu kan kata Rasul Pak. Kalau Anda nagih di masjid setengahnya lunas. Lamun ibu gaduh sametan 500.000, aya nu nagih di jero masjid tinggal 2,5 lagi Bu. Tinggal 250.000 deui. Engke 2 kali nagih lunas kabehanana. 3 kali nagih itu nu boga hutang ka urang. Ya, mata lamun loba hutang arasup ka masjid, Pak. Ya. Nah, enteng Nabi mah kitu. Buat apa? Tuh ku Nabi diajarkeun nu kitu. Mata geuningan aya jami nu gede hutang di jero masjid du gular goler cek Nabi teh. Kunaon cenah anjeun teh bet gular goler di masjid? Ya Rasulullah wa ana golabatud dain katanya. Saya ini terlilit hutang yang sangat besar. Cek Nabi moal kabayar moal. Naon sababna? Kahiji nu nagihna teh di masjidnya.
Nu kaduan apa? Anda sampai kapanpun tidak akan terbayar. Akhirnya Nabi titipin doang pada dia. Nih baca doa ini. Allahumma inni a'udzubika minal kasali wal jubni. Sampai di sana wa golabati dain. Tapi sahabat langsung keluar. Semangat Bu, langsung. Ya Rasulullah, saya akan amalkan doa itu. Akhirnya dia keluar Bu. Hampir 2 minggu dari sana katanya sahabat ini langsung menghadap Nabi. Ya Rasulullah, hutang saya beres. Beres hutang saya. Nya gular-goler mulai numayar atunya. Nah kenapa? Oleh Nabi dibombardir dulu. Apa motivasinya? Wa'udzubika minal kasal. Anda itu malas katanya. Tapi begitulah rahmat Allah. Ya, makanya ciri rahmat itu ada gitu. Makanya kata Umar bin Khattab, di antara ciri kiamat apabila masjid sudah tidak terdengar suara anak. Itu ciri kiamat. Jadi di masjid kudu kadenge suara budak Pak, ngarah lila. Itu regenerasi namanya. Jadi lamun di jero masjid aya cing jarewet budak, cing jarit budak, budak cerik eta teh lila keneh Pak. Dan itu ciri kiamat atau ciri kiamat apabila sudah tidak terdengar suara anak di masjid. Makanya ada sebagian yang mengatakan atau ada sebagian masjid-masjid yang tidak boleh melarang anak-anak masuk ke masjid. Tidak boleh. Malahan kalau ada itu dilarang. Di Madinah ada satu masjid yang tidak boleh anak-anak dilarang Pak. Nah, kalau ada anak dilarang di sana katanya itu ditutup masjid itu. Kenapa? Karena anak mesti masuk ke masjid. Ngarah kadenge budak Bu. Cing jerit di masjid lila keneh pak kiamat. Sakitu we saur Umar. Mata lamun aya nu nerangkeun kiamat sudah dekat arasupkeun budak ka masjid geura lila deui. Ya, gitu we gampil Pak. Ya. Jadi kenapa Bu? Coba lamun ku bapak kabayang teh, lamun sora budak geus teu kadenge, berarti di jero sora naon? Tuh aki-aki nu bararatuk, anu arareungap, budak eueuh di jero. Mata Umar bin Khattab ataupun kata guru saya dulu mengatakan, kalau masjid sudah atau masih tercium aroma minyak telon dan minyak kayu putih itu masih lama masih di tubuh. Tapi kalau di masjid aroma yang tercium yaitu PPO dan tarason berarti mualila masjid. Berarti antara nu adan nepikeun ka makmum jeung imam aki-aki kabehanana. Pangajian nini hungkul. Ya, makanya Pak lebar matanya urang. Alhamdulillah tong dicarek budak ka masjid mah keun we nya naon keun bae karpet kaki ihan ge aya amal kumah ku urang kapungkur mah lain budak anu kieu di masjid teh zaman Nabi kolot Pak. Ada orang ja'a Arabiyun ilan Nabi katanya datang orang atau orang Arab gunung kepada Nabi dan dia langsung masuk masjid kemudian jower di juru masjid eta teh lain budak. Batak para sahabat ya zauna ashabu katanya orang-orang para sahabat menghardik orang itu kata Nabi dah biarkan saja. Kenapa? Orang kencing kalau orang kencing itu nggak bisa berhenti kalau Anda usir. Antep di didinya, sana beres heula dirinya. Sabab lamun diusir engke bakal ucat acet ka itu ka dieu. Nya, meresihanana hese Bu. Makanya apa? Bukan budak lagi, bukan orang itu dewasa. Jadi biarkan. Itu Umar bin Khattab sampai mengatakan seperti itu. Artinya rahmat Allah itu dibuka Bu. Makanya Nabi mengatakan man lam yarham la yurhamu. Barang siapa yang tidak ataupun lembut terhadap anak maka tidak akan diberikan kelembutan oleh Allah terhadap anak. Dan di antara rahmat Allah adalah apa? Anak-anak ada di masjid Pak. Anak-anak ada di masjid. Dah itu baru berapa rahmat tuh. Engkau yang 27 Pak nun rangkeunana. Tuh artinya apa? Wah alhamdulillah punya urang lebet ka masjid ka dieu rahmat Allah dibukakeun. Mudah-mudahan ieu teh nya. Naon margi jelema ka surga lain ku amal, ku rahmat Allah sakitu we Pak. Orang ke surga bukan dengan amalnya, dengan rahmat Allah. Banyak amal kalau tidak turun rahmat enggak bisa. Begitu. Kita kembali kepada yang tadi, ya. Connectingnya bagaimana? Bagaimana kita menghubungkan antara kodo dengan takdir Allah? Ternyata banyak anak-anak yang durhaka walaupun kodonya enggak. Karena kita memilih. Maka secara konsep Pak Usuluddin, takdir itu ada 4. Pertama takdir ajali. Rasulullah SAW belum menyampaikan kataballahu maqadirul khalaiq qabla an yakhluqas samawati wal ar khamsina alpasana. Itu disebut takdir ajali. Apa takdir ajali itu adalah sebelum Allah menetapkan apa yang ditakdirkan untuk kita, sebelum menciptakan langit dan bumi 50.000 tahun yang ada sudah ada Pak, urang teh bakal di mana, bakal maot di mana eta teh tos aya Bu. Can Allah nyiptakeun alam dunia ge urang teh geus aya pibahadeunana.
Makanya nggak perlu protes. Makanya saya begini ya, kalau pesan kuburan boleh nggak? Ti ayeuna keneh, kan bari pesen banyak, nang urang cong yakin ting bakal maot didinya sakitu we. Hanas geus pesen heula kuburan dicaririan, ieu keur bapa, ieu keur mamahnya, kade ulah ku sasaha. Ari pek teh maotna teh lain didinya Pak, di mana we geura? Kenapa? Karena kita tidak tahu. Sampai sekarang banyak selebritis yang sudah pesan Pak, kuburan-kuburan. Ayeuna 50 juta, ayeuna 80 juta katanya begitu. Sudah dipesan dari sekarang. Keun baiklah urang kumaha engkewe. Bapak Ibu punya TPU, punya tempat untuk pemakaman, silahkan itu sedekah. Tapi urang lamun nangtukeun maot didinya dikubur didinya belum tentu Pak. Belum tentu. Kenapa? Sebelum ada kita 50.000 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, kita sudah ada bagaimana takdir kita sebetulnya. Ini namanya ajaliyun yang seperti ini. Ya. Mata cek Nabi gini kan. Ada bayi yang malu keluar dari rahim ibunya. Kenapa? Karena ada dua hal yang terdengar oleh bayi itu. Jadi si orok teh Pak lolane rek keluar teh. Terjadi rek keluar geus waktuna, ari teu kaluar kumanya, ari teu kaluar rek geus waktuna, ari kaluar ieu teh era. Naon kenapa? Karena dia melihat orang tuanya dua hal. Pertama adalah apa? Karena dia melihat orang tuanya khawatir dengan kehadiran dirinya. Maka bayi jadi malu untuk keluar. Itu kata Nabi dalam hadis riwayat Muslim. Jadi budak can kaluar geus mikiran sakola. Pak senanya kumahanya sekolah engke mahal nya ieu keur budak urang ayeuna we geus mahal cek budak teh urang lagi can kaluar geus mikiran sakola geura mata korok teh lololan we kieu cenah naon loba kasieun indungna ge nah ya tinggal sampai begitu akhirnya apa ya kekhawatiran ibu. Makanya dalam Al-Qur'an ala takhafu wala tahzanu, tong loba kasieun naon sababna orok kaluar geus jeung dina rezekina. Makanya kata Nabi bayi akan malu keluar karena melihat kekhawatiran dari orang tuanya. Makanya orang jahiliyah itu gitu Pak. Kalau lahir bayi perempuan dibunuh itu. Kenapa? Karena dia menyangka bahwa kalau bayi perempuan tidak akan berkembang kehidupannya, dia tidak akan sukses. Makanya dibunuh. Tah cek Nabi, aya orok anu era keluar naon sababna? Karena dia melihat kekhawatiran dari orang tuanya. Teu kenging. Keneh bro, sok kumaha engke we. Sakola make jeung dipikiran budakna can kaluar geus dipikiran sakola. Eta mah sapertos ibu-ibu budak anu rek sakolana urang nu parabut korsina da parabut kursi geura ari budak nu rek sakolana cek budak teh tinggal sina indung urang teh ngalipet teu pararugu jeung parabut kursi di geuranya padahal nu diajarna ge budak keun yos atuh teu kudu parabut kursi keun ada budak mah pinter jeung bodoh mah lain ku kursi nah cenah di mana teh cenah kahiji kursina ngarah pinter ari otakna belet mah anger we kahiji ge Pak ya tidak ada jaminan yang seperti itu. Yang kedua apa Pak? Yang kedua apa Bu? Kata Rasul, ada bayi yang malu keluar karena dia melihat orang tuanya maksiat kepada Allah. Jadi indung bapak naloba dosa si budak teh kitu we Pak, era rek keluar teh. Kenapa? Saya malu nanti karena orang akan ataupun orang ngomong bahwa orang tuanya yang bermaksiat kepada Allah. Lololan budak. Mau keluar pas ningali teh bapana kitu cenah komo jolol asup deui ka jero asalin bapak abdisna ieu kitu. Ya, nah, itu sampai begitu. Tah, Pak, tinggal ku Nabi manuki we diajarkeun ngarah apa? Nah, ini hidup manusia. Jadi artinya apa? Biarkan. Kita udah ada ajalinya, Pak. 50.000 tahun sebelum penciptaan langit dan bumi, kita sudah ada diajali takdir kita seperti apa. Ya, kulit kita, kemudian kita lahir dari rahim siapa itu sudah ada. Bukan kemauan kita. Itu ajalinya sudah seperti itu. Sekarang kan banyak anak-anak yang tidak mengakui orang tuanya. Kenapa? Karena dia malu lahir dari rahim ibunya ini. Ini banyak sekali Pak. Karena ibunya tidak sekolah, dianya sekolah tinggi. Akhirnya apa? Saya enggak bukan ibu saya katanya Pak. Itu banyak yang begitu. Dia tidak paham tentang konsep takdir ajali yang seperti ini. Padahal dirinya pun keluar dari rahim ibu ini pun tidak pernah terbayangkan oleh dirinya. Nah ini yang disebut dengan takdir ajali yang seperti itu. Ya. Ini bisa dilihat dalam ayat-ayat Quran dan hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Imam ataupun Imam At-Tirmidzi sampai Rasul menyebutkannya maqadirul khalaik, semua makhluk sudah ada. Kemudian yang kedua, ada yang disebut dengan takdir kitabi. Mulai dalam proses manusia di dalam rahim sudah dialog dengan Allah. Alastu birabbikum qalu bala. Nah, kata Allah,
bukankah aku ini Tuhanmu? Semua Pak, ngobrol jeung Allah. Semua manusia, baik itu yang ada di rahim ibunya yang musyrik, baik yang ada di rahim ibunya yang muslim, ataupun dalam rahim ibunya yang kafir. Allah bertanya kepada bayi itu, alastu birabbikum? Qalu bala. Ini sebagai penegasan bahwa manusia secara bertauhid atau secara hukum, dia tetap bertauhid. Suatu saat walaupun agamanya bukan Islam, hiji waktu ngajerit payunan Allah Pak. Tadi disebut takdir kitabi budak minda Bu. Coba Pak, Firaun agamanya apa? Oh itu kalau ateis masih dia tidak beragama. Firaun itu lebih dari ateis. Firaun ini menganggap dirinya Tuhan, atau apa? Dia mengatakan ana rabbukumul a'la. Nah, jadi moal aya jelema anu leuwih bangkawarah iwati ti Firaun moal aya. Jadi lamun urang Pak bunya lamun rek migawe dosa dihanapeun Firaun mah lebar sakitu lah. Nah, moal aya nu leuwih ti Firaun moal. Pak, Firaun segala aya tingali, hartana loba Pak. Kemudian dia mau apapun tinggal ngomong. Kemudian ada sampai pembendaharaan hartanya melebihi manusia-manusia yang lainnya. Apa yang dilakukan oleh Firaun? Dia menganggap dirinya Tuhan. Beres. Jadi lamun ayeuna jelema kalau ada sekarang orang melakukan maksiat tapi masih di bawah Firaun, itu levelnya tidak seberapa Pak. Ya. Tapi apa yang dilakukan? Pada waktu Firaun dikelelepkeun ku Allah mengejar Musa lalu ditenggelamkan oleh Allah. Apa yang keluar dari mulut Firaun? Alastu birabbi Musa. Ini yang disebut dengan apa? Dikembalikan kepada takdir kitabinya. Urang ge sakapeung sok kitunya. Lamun nuju sehat mah kalimat Allah teh teu barijil. Begitu nyeri tuur, ya Allah, tuh eta nya nyeri jantung, aduh sia gebeg ya Allah. Allah teh langsung kalaluar Pak. Kabeh punya nyeri mastaka jol. Ya Allah, tuh kan eta refleks eta teh. Ya, usaha bangkrut, ya Allah, keur maju matara. Tapi pernahkah ibu bapak berpikir seperti ini? Ketika kita panen 20 tahun aya beurit dina tahun ayeuna, kenapa menyalahkan tikus? Itulah yang disalahkan oleh Nabi. Pak tahun ayeuna mah cenah ku beurit pare teh nya cenah padahal urang tinggal punya 25 tahun Pak teh ku beurit mah kerek ke tahun ayeuna ku beuritna tapi disalahkeun beurit cek beurit teh naon nya da emang hayang ka dieu atuh beurit teh dikersakeun hayang ka sawah nu ieu mah henteu geura Pak nya cek urang teh pada ka sawah itu senatara salat cek Allah teh ke diuji heula ieu. Ibu kalau makan rujak lalu sakit perut jangan salahin rujak. Kata Nabi salahkan perut Anda. Pan aya hadisna eta mah. Urang jauh nyalahkeun rujak we. Kuduna nu ngadah rujak kabehanana nyeri beuteung. Ari ieu makan nu nyeri patuanganna ge sorangan. Kunaon neng cenah duka ieu nuang rujak cek rujak teh naon. Nya. Nah, betah atuh bet dituang. Kenapa kata Nabi kalau Anda sakit wala tasubut ta'am, jangan menyalahkan makanan tetapi salahkan mungkin perut Anda yang tidak sesuai dengan makanan yang dimakan oleh Anda. Itu kan enteng Nabi Pak. Kartos sok busa kali deui nya. Asam urat jauh nyalahkeun kacang, cek kacang teh aja jadi paralak atuh. Ya. Dipelak didahar ku urang, geura disalahkeun ku urang. Bukan begitu caranya. Berarti tubuh kita yang sudah tidak sesuai dengan makanan itu. Yang disalahkan kata Nabi perut Anda, begitu kan? Ya, tasak itu enteng. Model ayeuna aya virus corona, jo nyalahkeun kalong. Tiba heula ge kalong mah aya. Nya, jol ayeuna jol ka kana kalong kelalawar kana ular. Cek kalong teh naon cenah jol ka abdi. Ya. Nah, tepuguh-puguh cenah abdi tiba heula ge da aya. Ayeuna we jo kemudian dihubungkan dengan seperti itu. Ini enggak bisa kata Nabi ketika Anda itu sakit wala tasubut ta'am. Tidak boleh Anda mencaci makanan yang kau makan. Kenapa? Karena kamu tidak tahu bahwa perut Anda lah yang bermasalah, bukan makanan itu yang bermasalah. Jadi secara teorinya begini, kalau ada yang keracunan, yang harus diteliti itu bukan makanannya Pak. Kalau secara teori Nabi, yang harus diteliti itu adalah perut orang yang keracunannya. Begitu. Ngan diurang dicanak sampel tuangeunana, dipariksa padahal nu tuang di dinya teh 800 orang, tapi nu karacunanna 100. Seharusnya semua orang 900 keracunan. Lada kartos teu Bu?
ngarah teu loba nyalahkeun takdir gitu. Kenapa? Kata Allah jangan menyalahkan sebab dari sesuatu yang terjadi kepada kita. Jangan menyalahkan sebab. Ya. Daging doma. Oh cenah tuh darah tinggi. Ceuk saha? Sok ngobrol jeung doma. cek doma teh naon jual ka abdi cenah. Darah tinggi mah ibu jeung bapak cenah. Doma mah teh aya masalah. Sok ibu ameng di Arab. Daging doma apa doma teh hiji ku nyalira dituang. Tara darah tinggi. Karalem we gitu kan ya. Jadi anu nyababkeun darah tinggi teh naon? Lain daging doma nah ibu. Tubuh kita yang tidak sesuai dengan kadar yang ada pada daging itu. Sehingga kita jadi naik darahnya. Mungkin itu sebetulnya. Ya. Ngarah enteng ka urangna. Ya alhamdulillah. Makanya enak bu. Saya sampai ada hadis Bukhari Muslim yang mengatakan laula Banu Israel, seandainya tidak ada dosa di dalam rumah pada jamaah ataupun pada orang-orang Bani Israel, dan nanti sampai hari kiamat katanya. Kemudian kata Rasul, lam yakbisit ta'am wala yakhzil lahmu, maka nanti tidak akan ada makanan yang basi dan tidak akan ada daging yang busuk. Itu kata Nabi. Jadi lamun aya dahareun anu basi di imah jeung aya daging nu teu kapasak eta teh aya dosa di jero imah eta. Itu ciri rumah tidak berkah, Pak. Itu kata Nabi itu. Ya. Rumah yang berkah tidak pernah ada makanan yang tersisa dan dibuang. Itu, Pak. Hadis Bukhari Muslim itu. Ya. Tak Nabi mah Siti Aisyah nyimpen daging cek Nabi. Pasak ayeuna. Ya Rasulullah buat besok. Isuk engke deui cek Nabi. Itu menunjukkan supaya tidak ada daging yang busuk. Kalau ada daging yang busuk menunjukkan bahwa di rumah itu ada dosa. Minimal dosa apa? Kenapa? Karena Anda membuat mubazir. Itu kan begitu. Sok bu emutan dia tanya. Ma itu bikin cenah kata tangga tu loba nu butuhan angke urang haneutkeun heula Pak. Haneutkeun deui. Mah hidos bikin cash dapat orang haneutkeun. Haben we dihaneutkeun eta. Geus hideung Pak ieu aya. Moal aya da geus hideung atusan rek narimana ge atuh. Tadi kuduna ge dibikeun teh. Makanya Rasul mengatakan ida apabila kalian itu memasak ida tobadda marokotan paksir ma'aha wa ta'ahad jironaka. Cek Nabi lamun masak sayur lobaan caina bere tatangga ngarah teu mubazir. Jadi mun masak daging 1/2 kilo sok caina bucing loba 2 ember. Pikeun tatangga. Nabi mengajarkan itu aja, Pak. Nabi mengajarkan itu aja, ya. Ini bagus, ini hadis-hadis enteng, tapi menurut saya ini Pak lumayan, Pak. Ya, ini lumayan, Bu. Ya, sampai saya berpikir, oh nyanya. Nah, ulah aya tuangan, mata Nabi mah kitu. Oh itu cenah bere bisi can tuang. Oh itu cenah bere bisi can tuang. Eta teh naon, Pak? Agar tidak ada makanan yang mubadir. Makanya dulu kan kalau orang kurban tidak boleh disimpan lebih 3 hari ya. Kenapa? Supaya tidak ada daging yang busuk. Karena dulu tidak ada freezer. Kalau sekarang kan ada freezer Pak. Yang bisa lama lebih daripada 2 bulan. Eta hungkul sebenarnya. Jadi maksud Nabi belajar ilmu humanisme dari Nabi. Hal-hal yang kecil tetapi itu membuat hidup kita menjadi berkah. Matak aya hadis anu ya Pak. Lamun aya ucing asup ka imah anjeun tong diusir. Sabab eta teh ucing mawa 2. Hiji. Ada kemungkinan ada rizki yang lebih di rumahmu. Yang kedua, qad abdalahu rizqan akhar. Allah akan mengganti rizki yang baru buat dirimu. Tinggal ucing we kitu. Ya, Nabi ngajarkeun ka ucing we kitu. Jadi lamun aya ustad ngetrok ka imah tong dikunci. Ucing we entong. Itu cenah aya ustad tulakan bisi menta geus kasieun. Ya, ulah kitu Pak. Mata kapungkul mah ucing teh naragog lamun aya ayam goreng naragog geus keur ceuk ucing teh nya lumayan cenah tulangna keur abdi. Da ayeuna mah ayam goreng tulang lunak ngalaleos ucing teh Pak. Ceuk ucing teh beak jeung tulangna geus na moal nyesa. Ucing teh ucing pinter ceuk ucing teh ngaleos moal beak ieu mah jeung tulangna. Da aya aksaraan tulang lunak di dinya. Ya. Jadi bagaimana? Ini takdir kita, Bi. Ibu engke ka Allah gitu. Makanya Umar bin Khattab umur umat Nabi Muhammad pendek dibandingkan dengan umur umat-umat yang lalu. Dan itu diakibatkan kenapa? Wal amrad la yajidu qablahu. Karena kata Umar bin Khattab bakal banyak penyakit-penyakit yang namanya juga sulit dan tidak pernah ditemukan pada umat-umat sebelumnya.
Eta teh Bu. Matak umur umat Nabi Muhammad paronok naon margina panyakitna ge teu aya kapungkur. Anu alalanyar gitu. Ya. Itu teh saur Umar gitu Pak. Ya. Ya kita juga udah mengakui Bu ya. Penyakit ieu namanya ieu namina ieu urang sakapeung teu apal liwati dokter uningannya. Dok ieu naon? Ah ieu pokona Bu, tah ieu ubarna. Nya naon namina? Pokona bahasa Inggris. Ya. Ya modal nyeri tuur kan ayeuna jadi osteoporosis ya. Eta teh nyeri tuur eta teh. Begitu ditanya, "Ma kunaon?" Ieu cenah saur, kunaon? "Ma kunaon eta?" Ieu sosis. Tuh dah hese nyebutna gitu nya. Kan bae budak eta ada aya ilmuna, kan ada eta dipelajari ilmuna. Tapi kata Umar, "Wal amrad la yazidu qablahu." Penyakit yang tidak ada ataupun yang belum terjadi pada waktu dulu ini akan muncul sekarang. Maka usia umat Nabi Muhammad pendek-pendek. Pendek itu Pak sekarang. Para ronok. Umur nage 60 70 itu paling tua itu Bu. Yang udah yang 100 juga udah jarang Pak. 100 tahun udah jarang. Berapa umur Nabi Muhammad berapa? Sakit tuh Pak. 63 Rasul. Jadi lamun aya nu ngaluhura atau lamun aya nu ngalangkungan Nabi lain bonus. Kada bisa jual disebut bonus. Tuh cenah bonus ngalangkungan Nabi lain bonus. Lamun bonus sok dipakai gratis teh. Bukan bonus tapi Allahnya keneh ka urang sakitu Pak. Bahasanya yarhamullah, Allah memberikan kanyaah ka anjeun umurnya dilebihkan dari nabinya. Karena rata-rata umur manusia tergantung nabinya itu. Ya alhamdulillah banyak di dia nu langkungan 70-nya alhamdulillah Allahnya ka urang. Aya nu genep salapan tong deg-degan. Rahasia genep salapan nya biasa we nya. Kenapa? Karena ini kunci dari kita. Itu yang disebut dengan takdir kitabi. Ya. Konsekuensinya itu Bu ya. Kita terima kepada makanya dalam Quran surat Fussilat Allah mengatakan innal ladzina qalu rabbunallah summastaqamu tatanazzalu alaihimil malaikat alla takhafu wala tahzan wa absiru alaihi bil jannati. Diterangkeun ku Allah pahiji-hiji. Sampai untuk apa? Karena semuanya akan mengacu innalladzina qalu rabbunallah. Engke hiji waktu mah urang bakal ka Allah deui. Engke tinggal anu maot kan ditalkinana naon? La ilaha sakitu we. Sampai maaf Karl Marx itu kan seorang komunis Pak, tokoh komunis. Sebelum dia mati bilang, "Kamu harus bertuhan kepada anak-anaknya." Kenapa? Karena tidak bertuhan itu capek. Itu kata Karl Marx sebelum mati itu Pak. Inilah yang disebut dengan takdir kitabi. Yang ketiga, takdir umri. Yaitu apa? Ini ketika yanfukhur ruh, Allah meniupkan ruh di usia 4 bulan. Maka dia mulai ditentukan ininya. Itu namanya umri. Semua sudah ada. Jodohnya, ajalnya, bahagia dan celakanya. Sampai nanti rezekinya. Tos aya Bu. Teu kudu diprotes Pak. Rengse sholat doana naon? Allahumma lamania lima a'atoita wala mu'atiya lima manata walayan pa'udul jadul min kajad. Jangan memaksa untuk mendapatkan milik yang bukan rezeki Anda. Itu makna yang tersiratnya. Tong maksa Bu, lamun lain rezeki urang milik batur tong dipaksa pindah ka urang entong Pak. Naon bisi teh jadi rezeki urang sakitu. Kan urang ngadoana ge Allahumma rzuqni tinggal di mamana ge. Nya lain menta milik lain Pak, menta naon menta rezeki, lain menta motor. Urang mah menta naik motor ka Allah teh. Keur naon boga motor ge tara ditaekan? Nya, kita tidak meminta rumah pada Allah kan ya. Tapi minta apa Bu? Minta bahwa kita dapat menempati suatu tempat. Itu. Kenapa? Karena kita yang diminta adalah rezeki. Naon sabab aya jami imahna 8 anu dicicinganna mah sakamar. Ya. Wah nu hebat gaduh di dia. Ku saha dilingihanana? Cenah ku abdi teh. Nu ieu ku pembantu, nu ku pembantu. Ari Bapak di mana? Ieu we sakamarna jeung indung budak. Ngan sakitu rezekina teh. Eta kita bisa ka mana di dinya we gular-goler. Eta rezeki. Ya. Jadi bukan minta motor tapi naik motor. Itu yang pokok Pak. Oke, rada kayaknya Bu. Eta rezeki Pak. Ya. Eta rezeki. Rezeki mah sakitu.
Alhamdulillah nya Allah masihan keneh kakiatan ka urang. Tuang masih keneh tiasa banyak sagala asup. Batur mah geus sararese asup sagala, urang mah sagala asup hese kaluar. Batur menek asup ieu hese rek asup ieu hese rek asup ieu hese. Urang mah nu geus asup hese kalaluar. Nah, mata alhamdulillah. Bu, batur mah hese sare, urang mah hese hudang, Pak. Mata kudu syukuran teh eta. Nya sok batur mah bade obat wae kudu make obat. Urang mah justru Bu, justru teu diobat wae urang mah heuai. Di mana we cicing heuai urang mah Pak. Tah eta alhamdulillah. Nya, mataknya syukuran teh eta. Kenapa? Kita tidak meminta milik tapi kita minta rezeki. Kita minta rezeki. Aya jami imahna loba tapi budakna teu gaduh. Aya jami orokan wae teu boga imah. Sok, nya. Mending nu mana? Ieu mah terus orokan teu bogaan imah. Nu ieu haban we nambahan imah teu boga orok. Nya, asna Ustaz Abdi alhamdulillah imah mah loba ngan orok teu boga tuh adil nu ieu Ustaz Abdi orokan we haban cenah ngan teu boga imah keun bae. Sok rek pahili jeung nu itu. Da moal daekeun nu itu ge pahilinya punya. Sok pahili-hili Pak. Da moal naon ku Allah teh tos dikitu. Saya punya temen Bu, orokan we tahun 15 budakna Pak. Nya. Tapi bumina alit. Di nu haban we boga imah tapi teu boga orok. Hendak kumaha atuh teu bisa dipaksa. Nya, tah eta milik jeung rezeki teh beda. Nya. Dugikeun ka aya jami, mobilna 13 Bu, tapi unggal calik dina jok mobil ararat teu Pak. Kieu we getret eta mah. Mobilna 13 gresok. Nya, naon? Duka naon cenah panyawat teh. Pokona lamun calik dina jok cenah joge getret tuh. Urang mah aya nu teu boga mobil gratinga unggal dinten mobilna gonta-ganti ayeula Agya Avanza wah Xenia ni resep ibu loba mobil ngagreb tuh nya tah eta Pak begitu makanya yang diminta oleh kita itu bukan minta apa-apa Allahumma rzuqni bukan meminta milik Allahumma rzuqni sampai nanti ketika kita tasa ataupun apa duduk atahiyat atau duduk apa di antara dua sujud doanya apa itu doanya apa Allahumma rzuq, Allahumma gfirli warhamni wajburni. Sampai disebut warzuqni kembali. Semua tidak ada. Tah geningan Bu, jalmi takabur ku Allah. Sakedik we dipasihan virus ge tuh tos teu kapanggih pakumaha carana. Kenapa? Karena ini tidak tahu bahwa mana rezeki dirinya dan mana milik dirinya. Ya, itulah. Jadi nikmati karena umur umat Nabi Muhammad tidak panjang lah. Entong capek teuing. Matakna Bu tong udag-udag Pak anu teu pararuguh entong tos nu dirizkian ku Allah make jeung udag-udag toke ka Kalimantan aya toke 5 miliar diudag ka ditu teh kurang 3 senti nya udag di ka Sulawesi udag di ka ditu mana tokena atuh ieu teh tapi jalmi teh diudag-udag nepikeun ka capek Pak Ustad itu cenah itu tulungan kunaon pun lanceuk tos sabar tos genep sasih teu euih naon ngantosan cair pisaha ti Kangjeng sabaraha Ibu 42 miliar tapi tos saep bumi abdi tos saep mobil burang kali teu sakola da teu kabiayaan abdi tos teu kabiayaan naon da eta cenah cing sabar we tuh tinggal Pak dugikeun ka kitu jalma ngudag-ngudag milik. Makanya Rasul mengatakan kalau orang ambisius nu ngalamun wae dituturkeun sakitu we Pak. Kalau orang ambisius nu ngalamun wae dituturkeun Bu. Pan eta keur ngalalamun Pak. Nya. So Ibu, pasihan 42 triliun hoyong. Tah gebro 42 triliun ngahulang. Bener milah ngan duit Masya kayak gitu atos tong tararik teuing nya tong tararik teuing bilih ngajalalap perut ya nikmati aja itu kan ku Allah terus dipasang ya Allah alhamdulillah Bu alhamdulillahnya asli Bu itu kita syukur pada itu asli itu kenapa karena ini udah ditentukan oleh apa rizquha wa ajaluha kemudian kapana sakiyun wa saidun sampai al jannatu wan naruha surga jeung nerakana ge atos Pak
Urang mah tinggal ikhtiar sakitu we. Anu naon anu ku Allah tos diridoi sakitu. Nya barokah ta saeta Pak. Ya, udah beres ya Bu ya. Eta takdir umri ti dieu ngarah teu naon? Ngarah teu capek. Jadi maot malin ku panyakit ku naon ku ajal. Teu aya Pak begitu takdir umrinya diterangkeun. Maot ku panyakit teu aya. Ku naon ku ajal sakitu we. Mata tong sieun cek Nabi ge ku panyakit naon sababna? Tong boro-boro jalmi anu teu apal panyakit. Jami nu apal panyakit wae Pak anger we. Lamun cek Allah geus ditakdirkeun mah kudu keuna we. Keuna sakitu we. Nya. Aya anu sagala komplikasi da teu maot-maot Pak. Sakitu geus pada ngadoakeun ku budak-budakna. Si bapak seneng hese maot geus doakeun budakna maraot kabeh. Ya, ngadoakeun bapana ngarah tereh maot geura pak teh budakna maraot Bu. Bapana mah aya we geura guling gasahan bari sagala panyakit aya ge. Hatu da lain ku panyakit maot mah atuh. Ku aja malih aya nu teu gaduh panyawat pra. Ti jalikeuh pra ge ti lantai 2 genep maot. Ya, bade kumaha tuh ya jadi manakna ge urang mah enteng sakitu we ya mudah-mudahan ya sakitnya mata ngadoa kana ka Allah ya ngadoa ka Allah Bu urang nu penting naon Pak sehat wal afiat keun bae aya panyakit ge nu penting sehat wal afiat. Nyamun ada penyakit di Quran benten sareng sakit Pak. Orang punya penyakit namanya aza. Kalau orang dia itu sehat beda lagi. Jadi walaupun banyak penyakit yang penting sehat wal afiat. Naon sababna aya jami teu gaduh penyakit tapi teu sehat anjeunna. Da benten saur Nabi ge. Mata geuningan, tidak boleh makan sebelum tidur. Saur A. Saur Nabi tidak boleh tidur dalam keadaan perut kosong. Bade nu mana? Tekengeng tuang bade bobonya bisi kieu-kieu. Cek Nabi tidak boleh tidur dalam keadaan perut kosong. Itu kata Nabi itu Pak. Sok rek nurut nu mana? Ibu lalawora sok rek bobo patuangan kosong da pikiran atuh teteh ngadenge mi tek-tek jual nararapsu we teteh. Karena ari bade bobo mah tuang heula tingali reup sare tibranya mau mikiranna naon maksudnya jangan dibentrokin. Nabi mengajarkan itu artinya ibu kalau mau tidur makannya kapan supaya tidak kelaparan. Kenapa kata Nabi pinter kalau orang tidur dalam keadaan perut kosong seperti dia usianya lebih tua daripada usianya begitu dia akan kelihatan tua daripada usianya itu kata Rasul. Nah gitu hungku sebetulnya dibentrokeun. Ya. Jadi lamun anu bobo tara tuang heula 27 katinggalina 72 gitu. Ya, karena dia akan kelihatan lebih tua dari usianya. Nah, udah itu Pak, Bu ya. Supaya nanti apa? Ibadah tumaninah gitu aja. Terakhir, ada yang disebut dengan takdir yaumi. Setiap hari Pak ini. Terus, Ibu tonton banyak. Tadi ada udah yang niat mau ngaji, dikersakeun di telepon. Mana kadia itu putu nat panas jauh teu cios teh takdir yaumi namina teh. Padahal tos niat ngaos Pak. Udah niat mau ke sini tapi ada telepon langsung jauh ngalios nya atuh cenah mau yos tadina teh geus niat ngaosna mau ngaji tadinya tapi karena ada ini. Nah ini takdir yaumi. Gitu tah. Takdir yaumi Bu per detik tuh. Perubahan manusia per detik gitu Pak. Terkadang kita mau beli ini jauh gila jadi meuli ka dieu. Tah eta teu kaharti teh Pak. Nges nawar di dia, jauh pindah ka dia gerak. Meulina teh ka dia. Tah Bu, lamun urang teh kahartos nu ieu capek. Nah cenah geus nawar ka abdi meuli ka ditu keun bae atuh. Naon sababna ku Allah digilekeun ieu jalma nu tadina rek balanya ka urang jadi balanya ka dia. Nah ini yang disebut dengan apa? Yaumi. Makanya kata Nabi al-yaum. Perhatikan Anda setiap hari. Kenapa? Karena itu ulah waka mikiran isuk pageto nu ayeuna we cing hararade. Karena kita tidak tahu takdir apa yang Allah akan berikan pada hari ini. Apakah ibu bapak yakin sepulang dari sini kita akan tidur nyenyak? Karena kita pun belum yakin sepulang dari sini masihkah kita sampai ke rumah kita. Makanya kita berdoa la haula wala quwata illa billah. Supaya apa? Sejalan dengan takdir Allah yang terbaik. Itu namanya takdir yaumi yang seperti itu Pak. Tiap dinten ya. Tos bade tuang, tos disogrogen sadayana tuangan, dikersakeun jo, teu cios. Saya dulu lagi mesantren, guru saya mempraktekkan begini Pak. Tinggal punya, bade dileueut aya budak katodel jol gepre weh.
entong amak naon buat teuing cai eta teh lain rezeki anjeun poe ieu sakitu we Pak. Ya. Lain rezeki anjeun poe ieu. Matak begitu anu tong diamak cenah naon buat teuing lain rezeki anjeun poe ieu. Nepikeun ka air yang sudah di sini gak jadi diminum Pak. Tah eta Bu, takdir yaumi mah sakitu. Kartos banyak. Sakitu we Bu. Jadi urang teh unggal dinten teh ieu we tah. Makanya kata Allah ataupun kata Rasulullah, kata Allah dalam Al-Qur'an la ya'lamuha illa. Tidak akan ada tahu kecuali Allah. Ya. Mata kapungkur lamun aya anu loba dosa terus mautna ku Allah, kemudian dia mati lalu kemudian lihat Bu. Makanya film-film hidayah itu rata-rata tidak sesuai dengan apa? Majelis ulama menghentikan naon? Da teu kaharti atuh. Aya jelema boga loba dosa, begitu maut dipangku pasaranana, nepikeun ka kudalapan urang teu kapangku, nepikeun ka ngagubrak. Ieu teh ongkoh nu maotna ieu nu loba dosa, ari nu disiksana ieu. Kan teu kaharti atuh eta teh. Ieu teh Allah teh rek nyiksa saha atuh. Nya. Ada orang tukang jinah, tukang mabok, tukang ini mati orang itu, lalu kemudian mau dikubur taneuhna teas. Sampai cangkul saja habis 8 ngagaloler eta Pak nu anu ngagali kuburan ieu teh Allah teh rek nyiksa anu mana atuh. Jadi salah nyiksa atuh mun kitu mah nya. Tuh begitu, makanya enggak ada dongeng nu kitu. Urang macing percanten we. Kata Nabi, wa antakuna khulatauhus solihin. Kalau Anda ingin melihat amal Anda sehari-hari, lihatlah ketika Anda mati, siapa yang lebih banyak mengantarkan jenazahmu nanti ke kuburan. Eta we gambaran hirup urang masa kitu Pak. Lamun diabringkeun ku jelema ahli pangajian, berarti ibu akhlaknya itu, bapak akhlaknya itu. Kenapa? Karena tidak bisa dibohongi. Bu, lamun aya nu ngantunkeun ngalangkung ka bumi urang dari terikat mah da moal nganteurkeun nya. Tapi kalau sudah terikat akan mengantarkan. Makanya itu kuncinya. Takdir ini harus ditutup dengan apa? Husnul khatimah. Terakhir dari saya. Arbaun min ataupun min arba'in nas. Ada 4 manusia dalam memahami takdir. Pertama adalah ada yang istiqomah. Dari mulai dia itu akil balik sampai meninggal soleh terus Pak. Soleh we ieu mah. Timimiti akil balik sampai dia meninggal soleh Bu. Ini namanya istiqomah. Summastaqom. Yang kedua ada yang husnul khatimah. Orang ini gak baik awalnya. Tapi rek maut Pak jadi bager. Tah nuki husnul khatimah Bu. Pak ini orangnya gak baik Pak awal-awalnya. Tapi begitu dia mau menghadap Allah. Bager ieu jelema. Soleh luar biasa Pak. Husnul khatimah. Yang ketiga ada yang su'ul khatimah. Dia baik dari awal. Begitu mau mati. Kemudian dia amalnya jelek. Jadilah su'ul khatimah. Dan yang keempat. Ada yang awaluhu wa akhiruhu su'u amalihi. Ia jamak timimiti akil balik sampai dia mati. Gak bener-bener Pak. Ayah nukia Bu. Kita mau milih yang mana? Semua sudah ada pilihannya. Karena takdir mu'alak boleh kita memilih. Mangga eta mah Bapak. Ibu bade soleh ting miti akil balik. Udah kita tahu kan? Atau kita mau husnul khotimah. Sok. Kita yang berusaha dan kita berdoa pada Allah. Mudah-mudahan selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kira itu Bapak-bapak, Ibu-ibu, saya tidak akan panjang lebar, cukuplah 1 jam lebih ya. Insyaallah mudah-mudahan ada kesempatan yang akan datang dapat bersilaturahmi kembali dengan jemaah Al-Amanah. Saya doakan semuanya sehat walafiat, semangat menuntut ilmunya selalu ada dan Allah memberkahi keluarga kita semuanya.